Mang geuning, tumben ka mana? Biasa nguseup, Pak Ji. Ah, nguseup wayah kieu, ka mana sih nguseupna? Dah, nguseup we. Ah, deh ulah sok aneh-aneh. Da euweuh balong di imah kebon aya ge. Allahu Akbar. Akhir ada curiga ieu mah euy, kala kudu teangan euy mah ye. Beunang ieu mah euy. Ih, beunang euy. Ih. Astagfirullahaladzim. Mang geuning nguseup nu kitu atuh. Heeh, Kang Haji, kan ieu mah lain balong Pak RT, aman meureun. Eh, aman-aman. Eta teh memang lain lauk, lain balong, justru eta mah wadah lauk Pak RT.